kun najis najis na eta sungut anjing, lamun eta sungut anjing anta kana leungeun urang teu sah urang salat, kudu dikumah ku cai make taneuh ongko 7 kali deui kun najis najisna. Tapi sanajis najisna sungut anjing aya keur ngumahna cai jeung taneuh. Tapi lamun sungut sia nyinggung kana perasaan aing, cai naon anu bakal bisa ngumah. Jadi sanajis najisna sungut anjing mulawih ni najis dibatan sungut sia bieu ka aing. Agama naon sia? Islam. Hah? Islam. Al-Islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadi. Ari Islam teh sesama umatna silih salametkeun ku leungeuna jeung kulisana. Kawajiban umat Islam silih salametkeun ku leungeuna jeung kulisana. Ayeuna ente ngaku agama Islam tapi eta sungut, tapi eta leungeun dipake nganyirhatekeun batur, nu kitu disebut Islam.